المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله dan utawi ucapan kang kaping papat. An Umar radhiyallahu anhu saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Nukila dan tukil ya maqalah ya tau atau naqala nukil ya Sayyidina Umar an-Syekh. Nukila dan tukil ya tau an-Syekh saking Syekh Abdul Muhti As-Sanawi. Annan nabiyya ing satune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala iku nalika iya nabi di Jibril kadua malaikat Jibril alaihi salam. Sip li hasanat ya Umar. Sip nyipatan sirah ya Jibril li kadua itu kanjeng Rasul. Hasanat ya Umar ini pirang-pirang kabagusan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Atau sedikit jamak muannas salim hasanat ya Umar karena hasanat jamak muannas salim bisa dibaca fathah. Hasanati muslimati itu bisa dibaca fathah. Kunaon sebab ta'adzur kana fathah. Tingkahna ropa jeung DR baik. Jadi tingkah jamak muannas salimah teu bisa dibaca kana fathah. Contohna hasanati, kalimati, muslimati, contoh. Jadi nalika make cara jamak mudzakkar salim ke ngamakna ing pirang-pirang kade pake maksudna merubah itu hasanat di rumah kudu naon hasanat tetap jadi maf'ul kudu maf'ul bae maf'ul kudu nasab cuma teu bisa dibaca nasab sebab ta'adzur kana fathah sebab sakalanna saigat jamak muannas salim ta'adzur kana fathah. Ndek dimaknaan jamak muannas salim ing sakehe jeung pirang-pirang sanajan maksudna sama tapi penempatanna beda kalimat. Jamak mudzakkar salim pirang-pirang mana nama loba bahasa Jawa gitu. Sajua jamak muannas salim ge sakehe mana nama loba keneh makna. Baik pasuki ka mana? Dinas semua. Hah? Dinas. Iya, Pak. Sifri hasanat di umarota. Umarot ta'adzur itu bisa di mudhof ilaih gitu. Jadi itu bisa dibaca umari. Umarot Pak. Itu bisa dibaca Umar. Sayyidina Umar. Sayyidina Umar. Namun daya jabar daerah biasanya ayah Umar, ayah Amrul ya. Ayah Umar, ayah Amrul. Dalam daya berjera, engke ayah perbedaan sakedik urang menjelaskan tentang namu supados aya berhubungan kalimatna. Lamun Amrun eta berarti ayah wawan. Tapi lamun Umar teu aya wawan. Sayyidina Umar ge kalimatna daya wawan geus nu dimaksud Umaru eta Sayyidina Umar lamun kalimatna daya wawan tanaon waw naon ngaranna waw litafrik naon ngaran litafrik ngabedakeun antara Umar jeung Amrun salian sahabat Kanjeng Nabi kitu. Jadi aya nuta ada rahasia perbedaan kalimat Umar jeung Amrun ki. Naon sebabna? Awatir bising Sayyidina Umar pangkat khalifah dibedakeun jeung Umar anu lian. Maka dipilihanlah lamun Umar kuliah mah engke Umarun gitu atau Amrun eta aya wawan. Gitu. Naon sebabna waw? Nah waw litafrik ngaran. Waw litafrik eta waw
perbedaan antara atau ngabedakeun antara Sayyidina Umar jeung Umar anu sanes sahabat Kanjeng Rasul. Eta kalimat ge, nah, satu lafaz ge mengandung satu makna bahwa bisa ngajurus karena perbedaan derajat gitu. Iya, derajat khalifah sahabat terus. Eta Umar teu bisa dibaca Umari. Nah, sebab aya elat anu nyegah kana mudhof ilaih. Gitu. Elat naon? Elat alamiah. Gitu. Elat alamiah, ayat alamiah jadi elat jadi pencegah kana mudhof ilaih. Jadi teu bisa paneta hasanati Umari lamun di mudhof ilaihkeun mah. Nah, teu bisa aya elat, aya nu ngajadikeun pencegahan di mudhof ilaihkeun kana JR Umari. Naon elatna? Elat alamiah. Naon ngaran elat alamiah? Elat anu Umar mah maknana Umar bae. Nu lian mah maknana aya ieu mah elat alamiah. Artina alamiah eta lapanna artina eta bae. Gitu. Teu bisa dipake arti nu sanes alamiah, tapi bacana sif li hasanati Umar. Kudu nama hasanat Umar itu, kudu nama dia hasanati Umar. Tak panggilan kudu nama tempat dan maf'ul mah jadi nasab Umar hasanata. Umar kudu nama Umari. Iya, berarti dibalikeun nu maqam maf'ul hasanati numa komudok ilaih Umaro kapanggilan ku el. Tak wajar an-nahwu umul ulum wasor abuna, karena ilmu eta ilmuna indungna ilmu sorong eta babana ilmu. Sekalian ngupas tentang asal hukum ilmu nahwu. Pencetus pertama ilmu nahwu namina Abul Aswad Ad-Dauli. Saha Abul Aswad Ad-Dauli? Muridna Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Nu pertama tentang ilmu nahwu. Wajar cek Kanjeng Rasul ana madinatul ilmi wa ali babuha. Aku adalah gudang ilmu cek Kanjeng Rasul. Wa ali babuha Sayyidina Ali eta pintu gudang. Sahabat yang bisa ngalewatan pintuna bisa asup ka gudang. Bisa ngalewatan ilmu Sayyidina Ali. Berarti ngadeukeutan Kanjeng Rasul saji bisa ngalewatan Sayyidina Ali. Pugu pintuna ge Sayyidina Ali ilmu nahwu bae nu pencetus pertamana muridna Sayyidina Ali. Sampai-sampai tentang ilmu syakal. Wa ma huwa syakal? Syakal eta jabar, JR, PS, pamae, kosor nu aya dina Al-Qur'an. Zaman Kanjeng Rasul teu aya jabar JR. Zaman Sayyidina Abu Bakar teu aya jabar JR. Zaman Sayyidina Umar teu aya. Zaman Sayyidina Utsman bahkan teu aya. Zaman Sayyidina Ali oge teu aya. Jabar JR. Kabeh ge hanya mudawwan. Sayyidina Abu Bakar ngabentuk Quran hanya nyampe 10 surat. Gitu. Sayyidina Umar nyampe 15 surat. Tapi di saat Sayyidina Utsman mah sadayana sampai sa'al-qul, maka disebut Rosam Utsmani, tulisan Sayyidina Utsman atau Mashab Utsman gitu. Sadayana teh jabar JR. Sa pencetus pertamana ilmu syakal naik. Sami pencetus pertama ilmu nahwu dan pencetus pertama ilmu syakal. Sakal eta jabar JR PS atawa dhamma fathah kasroh dhamma pamae eta namina sejumlah Al-Qur'an anu eta ngaranna syakal. Saha nu ngaranna pencetusna penemuna? Nah ieu Abul Aswad Ad-Dauli sami persis tentang ilmu. Beliau saha eta murid Sayyidina Ali. Atuh komo deui guruna Imam Ali. Muridnya bagian doang gitulah. Mentak boleh
bisa dijadikan hujah kanggo anu teu makean kana ijma ulama gitu. Naon cenah kudu Quran bae, kudu hadis bae. Nah, iya. Kuring kudu pengalaman pribadi. Bapak lamun bisa maca Quran bukan make jabar JR. Gitu. Ih, itu kan sudah dari sananya. Cik saha? Cik ieu. Mana dalil anu menunjukkan cik hadis Kanjeng Rasul bahwa Kanjeng Rasul saya jabar JR. Ayo kita buka kabeh hadis. Sampai hadis anu sagenep teuang menang sakit ya. Emang dapat siapa cenah Ustaz atuh makana dia naik make dia ngomong nama tadi ulama di ujung ulama ai jabar dia dina Al-Qur'an dipake. Sing horeng menang Abul Aswad ad-Dauli. Ngomong apa min ama min ah. Eta ngomong kitu ge beda pakai masker. Mata kata habis pakai masker kalau menjadi hahalang eta. Abi karunya nu kamari pun nikah. Nah, pakai masker kuat kudu nama nahmadu wa nasta'in pakai masker wa nasta'in kata jelas Sifli hasanati Umar nyipatan anjeun ya Jibril cik kitu. Eta mah fotonya kana malaikat Jibril kana nyariosna di Rasul. Qala Jibril. Faqala maka ngajawab malaikat Jibril, "Lau kana til bahru midadan wasyajar aqlaman lamma hasartuha." Itu jawaban malaikat Jibril alaihi salam. Faqala maka nandika malaikat Jibril, "Lau kana fil bihar lamun bukti lamun ana al bihar lautan." Midadan iku dari mangsi wasyajar aklaman lan apa akal kayu aklaman iku dari kolam lama hasortuha maka ora bisa nagebak isun ing hasanah di rumah. Ieu maqalah anu kaopat pendapat ucapan anu kaopat anu Umar kengingna ti Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Nah, Sayyidina Umar ge ngupi langsung ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta Kanjeng Nabi nyarios ka malaikat Jibril. Cik urang nama ya Jibril, malaikat Jibril. Sip li hasanati Umar, coba ku anjeun jelaskeun tentang kabagusan Sayyidina Umar sahabat kaula nya mertua kaula jeung Kanjeng Rasul. Pada tanjur opat eta Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Nu dua mertua, nu dua minat. Mertuana Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar. Minantuna Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Dan opat khalifah itu dibagi dua kategori, dua golongan. Nu dua mertua, nu dua minat. Yang padahal Sayyidina Ali mah yang adimisan Sayyidina Ali. Adimisan putra Abi Thalib. Abi Thalib eta rai ramana Sayyid Abdullah. Sanu paling kolot Abu Jahal. Sanu kadua Abdullah. Sanu katilu Abu Lahab. Gitu. Abu Jahal paling kolot. Nu kadua Sayyid Abdullah. Nu katilu Abu Lahab. Gitu. Nu kaopat Abi Thalib. Sayyidina Hamzah. Gitu. Sufyan. Sayyidina Abbas. Mamang Kanjeng Abbas. Dan terakhir Siti Sofia, bibi Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai simkuring sakedik ngelebar aya nu naros tentang keislaman ramah Kanjeng Rasul. Ramah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di saat pupus Kanjeng Rasul tacan jadi Rasul. Ulah-ulahkeun ramana Sayyid Abdullah pupusna keur ngandung keur dagang.
sedangkan eta lamana sami nyepeng agama itu agama Islam itu candakan Nabi Isa alaihi salam sanajan di zaman jahiliyah hafizul ilah karamatan li Muhammadin aba'ahul amjad saunan bismi dijamin Allah pirak dan Rasul turunan jelema goreng itu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjad saunan bismi dikdina berjanji kalam saya berjanji kumaha cenah kaislamanna. Nah, begitu Kangjeng Rasul diangkat jadi Rasul umur jadi nabi jadi Rasul jadi nabi umur 25 tahun jadi Rasul umur 40 tahun. Satu Kangjeng Rasul pangkatna Rasul ulah-ulah sagede Kangjeng Nabi Muhammad. Sagede Syekh Abdul Qadir Jailani bisa ngahirupkeun jelema anu tos mah sagede Syekh Abdul Qadir atuh tinggal kieu doang mimbabi aula atuh kok deui Kangjeng Rasul. Kangjeng Rasul masaha makhluk Allah anu berhadapan jeung Kangjeng Rasul jeung Allah teu aya kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai mukallamah ngobrol langsung obrolan Kangjeng Rasul di alam mi'raj jadi bukti tahiyat ulah. Kumaha waktu Kangjeng Rasul naik ke alam Qoba Qausai, Raf mustawan Qoba Qausai disebut alam lahu. As-ahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul. Ucapan pertama Kangjeng Rasul malaikat Jibril teu kuat masuk ka alam eta. Di Sidratil Muntaha mustawan Raf Qoba Qausai teu kuat. Hayu malaikat Jibril euy disanggup. Iya wahai Jibril serangan mah abdi Kangjeng Rasul teu sanggup. Maksa lebet sakedik eta jam-jam malaikat Jibril langsung kabulung. Mundur. Teu sanggup. Muhammad ieu mah kelebihan anjeun sebagai pilihan Allah. Sebagai utusan Allah, pilihan Allah, Khalilur Habibullah kata Allah anjeun unggul anu bisa dicapai. Ya sadaya sanajan Nabi Adam itu Nabi Nuh Nabi Ibrahim Nabi Musa khusus mukasabah bidah sehingga mukallamah kelebihan Kangjeng Rasul ternyata wajib iman keun alam lahu hasilna at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatun ucapan pertama Kangjeng Rasul di alam lahu. Kumaha jawab Allah? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Pan eta mah tahiyat. Tuh, ceuk Allah ngajawab. Kangjeng Rasul teu mikiran assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ka nabi unggul. Kumaha masih keneh mikiran kana umat. Assalamu alayna wa ala ibadil Yesus. Kumaha umat teu pantes lamun teu maca salat. Itu Kangjeng Rasul di alam lahu jeung mukallamah jeung Allah. Bae ngobrol jeung Allah langsung kuat inget keneh kana umatna. Assalamu alayna wa ala ibadil. Eta malaikat Jibril, malaikat hafadzah, malaikat di arsy. Coba ngadenge mukallamah Allah jeung Kangjeng Rasul kumaha begitu mungkin at-tahiyatu jeung Allah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu jeung Kangjeng Rasul assalamu alayka assalamu alayna wa ala ibadillah sholihin tuh kabeh malaikat ngucapkeun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jadilah rukun tahiyat. Asal muasal tahiyat sakitu doang. Asal muasal tahiyat hasil mi'raj lamun dikupas moal geus 2 jam salat. Koe. Ya, jangan nanya. Allahu akbar. Kalimat takbir tuftihu abwaabas sama. Karak ngucapkeun takbir doang buat aya asal muasal. Allahu akbar. Kalimat takbir Kangjeng Rasul di abwaabas sama.
kalimat takbir doang bisa membuka lawang langit langsung balas kapuh, Pak. Sehingga tidak suilah wa'tiya, bila mana mentah pasti ke Allah. Ciri dibukana eta takbir lawang langit dibuka, lawang pohon urang leungit. Begitu Allahu Akbar nu leungit minyak dimon di mana Panggil ya. Panggil. Sakit ke panggil. itu Lain ya panggil lagi. ciri kalimat takbir karena takbir yang takbir sudah jauh ini. Hah? Stempel apa sih stempel? Stempel deh. Kumaha cina eta kaislaman ramana Kangjeng Rasul tadi saat umur 40 tahun dina tafsir Qurtubi aya di matlaban usul. Nah aja ieu begitu mutola aya bae nanya kajawab alhamdulillah. Kangjeng Rasul mangga dikhususian Kangjeng Rasul begitu ulah-ulahkeun paribasa naon ngaranna hayang pendak bisa mengundangkeun umur 7 tahun 6 tahun Kangjeng Rasul bisa mendakeun kuburan ibuna. Padahal teu hafal di kuburna di mana. Kumaha ditunjukkeun ku budak. Atuh mesti isyarat si orang muda lagi dibawa malaikat Jibril sak dirinya kepanggih kuburan antara Mekah jeung Madinah. Gitu. Kuburan teu tahun atuh geus pangkat irhas. Artina irhas eta amrun khaliqul lil adat. Irhas eta lamun tacan jadi wali boga kelebihan. Ngarobah kana adat, lamun tacan diangkat jadi rasul boga kelebihan. Anu tadi namanya irhas. Irhas jadi qoblan karamat qoblan mukjizat. Keur alif kene geus boga ciri irhas. Ta irhas kan di saat jadi rasul eta kuburan ramana kuburan ibuna digebrak dudak assalamualaikum ya udah bum langsung tajasud waalaikumsalam ya ibni ishad asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammad Rasul. Mau cerita sesalaman takut bagus pindah alam. Nah hiji kitab tafsir Qurtubi sareng tafsir Jamal. Tafsir tulis hadis-hadis kancang. Jadi hadisnya ya jadi sabaraha hadis. Nah, di antaranya kelebihan mukjizat khususiyat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngobrolna Kangjeng Rasul anu dicaritakeun ku Sayyidina Umar naros Kangjeng Rasul kana malaikat Jibril. Malaikat Jibril eta salah sahiji rajana malaikat. Diperebutkeun ku ulama. Nah, di antarana aya malaikat Safal. Jumlah malaikat la ya'lamu adadal malaikat illallah. Moal aya nu apal kana jumlah malaikat kecuali Allah. Tapi nu wajib kanyahokeun malaikat 10 di antara nu 10 aya nu pangkolot. Numpang kolotna ku nakir. Bapak wae. Kawana. Masalahnya mungkar nakir begitu lah. Mungkar wa nakir. Dua. Tadi antara 10 Jibril, Mikail, Israfil, Kawana. Eta malaikat Safal. Artinya raja malaikat. Jadi antara kemuliaan makhluk Allah hiji Kangjeng Rasul, nu kadua ulul azmi
ulul azmi Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Nuh, Nabi Isa, Nabi Muhammad. Itu 4 disebut pangkat ulul azmi. Santos ulul azmi nembe Nabi Rasul anu 20. Santos Rasul nembe nu kadua golongan, berarti Kangjeng Rasul kahiji kadua nu ulul azmi dina Rasul 25 bagi aya 3 golongan. Kangjeng Rasul ulul azmi nembe nu katilu nu 20-an. 3 golongan nembe dina Rasul katilu nu kaopat golongan paling mulia para malaikat. Mana malaikatna? Jibril, Mikail, Israfil. Tah eta namanya malaikat Safaroh. Kunaon disebut malaikat Safaroh? Safaroh teh bahasa Arab. Artina malaikat anu bisa diutus anu sok leupangan ka alam putra sama utusan Allah. Baik malaikat Jibril sok. Nah, diutus melalui wahyu lamun kana para rasul. Namun kana tingkatan para wali namina ilham. Karena sahabat irsyad ilham. Lamun kana model awam mah ilafat ngan lain tingkatan malaikat Jibril. Tingkatan atau malaikat-malaikat bawahan. Itu. Malaikat Israfil tugasna Jibril, Mikail, Israfil. Mikail Safaroh sama. Itu Safaroh. Naon Safaroh? Anu sok ngirim tentang rezeki. Rajana Mikail tapi tetap disebut Safaroh, anu boga tugas ngelana leupangan ka mana-mana bagian urusan rezeki. Aya anak buahna malayah ada dan malaikat gaibnya kabeh ge aya di antarana hiji hujan dikawal ku 3 malaikat eta anak buah malaikat Mikail gitu. Jika eta Mikail nu kaopat Israil itu disebut malaikat raja sayyid malaikat malakul maut. Padahal nyawa sadaya 40 hiji malaikat. Anu nyawa dina suku sak. Sadayana tetep pelebah ujungna ke Israil. Jadi komandanna eta nu ke ujungna sapoe ieu 100 jelema tinggal 7 bebrek. Jadi sadayana masing-masing 40 hiji malaikat. Eta sadayana disebut malaikat malakul maut. Disebut malaikat Safaroh eta raja malaikat sehingga diperbutkeun ku ulama saha di antara 4 anu jadi rajana wakila ciki-cikil Jibril, ciki-cikil Israil, ciki-cikil Mikail, ciki-cikil pendapat para sahabat sadaya merebutkeun Jibril, Mikail, Israfil sebab anu boga ketentuan. Nah gitu. Jadi perebutkeun hasil dina muktamad tetap malaikat Jibril. Itu. Namun sebabnya malaikat Jibril mah bisa bertemu jeung kekasih-kekasih Allah sadayana. Sehingga nyampe ke permintaan, pertanyaan seperti iyalah gitu. Bisa langsung. Malaikat Israil bisa nyebut nyawa Kangjeng Rasul teu bisa izin heula. Asa sage izin heula. Tapi malaikat Jibril mah bisa. Muhammad anu gitu maksudna gitu tah bisa instruksi karena wahyu ti Allah eta maka disebut sayyidul malaikat. Tadi antara alasan anu merebutkeun bahwa tetap malaikat Jibril alaihi salam. Dan kelebihan anu salian ti malaikat Jibril teh aya anu paling mencolok malaikat Israil. Sabab-sababna jadi ayat riwayatna sababna malaikat Israil sampai mempunyai tugas mencabut nyawa. Namun sababna dina hiji waktu Allah rek ngadamel dina ayat qala rabbuka lil malaikati qala lil malaikat ya Adam. Allah nyarios ka malaikat itu Allah arek ngadamel inni ja'ilun fil ardi khalifah. Allah arek nyarios ka malaikat arek ngadamel khalifah ngadamel Nabi Adam alaihi salam. Eta nyandak tanah malaikat Jibril begitu deuk nyandak tanah. Cik tanah deuk naon kumaneh? Nyokotan aing cik tanah. Gitu. Ya cik malaikat Jibril, tidak Allah cenah. Dia mengadolim kana aing, geus bejakeun ka Allah ngadolim gitu. Gitu. Nyokotan aing saking ka Allah, balik deui Gusti kumaha? Dia malaikat Jibril, ini tah malaikat Mikail. Kitu deui jawab.
kan nitah malaikat Israfil kitu deui nu kaopat malaikat Israfil begitu nu nyokot neuk naon cenah kumaha hawaniana ai mah teu nyaho naon pokona cek Allah ai kudu nyokot-nyokot neuk kumaha dia emang dia naon jadi dia makhluk Allah kan raja teh dicokot ayeuna cek Allah ya Israil anjeun dikuari kasebut raja teh engke manusia dicabut terkuari gitu. Jadi tidak sakama-kama ada riwayat-riwayat. Kadang-kadang kakara kelarnya. Ya saeutik doang urang nyaritakeun Jibril berarti berhubungan jeung malaikat. Malaikat anu sabar. Di antara anak buah malaikat Jibril ya di antara jalma-jalma anu nincak jangjang malaikat Jibril sakumaha dites caritakeun jalma anu nincak jangjang malaikat Jibril eta sanajan urang teu kadeuleu jalma ngalengkahkeun kadua suhuna henteu dipake ngaji tah pada dasarna nincak jangjang malaikat Jibril eta jangjang malaikat Jibril lamun didohirkeun ujungna alam dunia di ujung alam dunia atuh ujang alam dunia gede alam dunia dibanding aras tidak ada apa-apanya bagaikan mangkok ditendang di lautan mangkok dunia lautan aras dua yang ujung nah itu nyaho karena ujungna aras kecuali Allah dunia baik gede dunia di tafsir Qurtubi dibijakan bagaikan mangkok ditendang di luhur batu nincak kana hulu laut ngaranna laut nun wal qalami wa ma cek Allah kibek badung geus tinggal mamekeun laut kibek tablok batu tablok dunia insyaallah gampang meneruskan paham ulah gagapa ulah sok wani ka Allah yang muka nang tangan saga Qala li Jibril cikang jeung Rasul nyarios ka malaikat Jibril ya Jibril sipli hasanati Umar coba gambarkeun kabagusan sahabat kula Sayyidina Umar. Kumaha ngajawabna malaikat Jibril? Faqala itu amma kama mayak Sayyidina wafa dipilih ya ujuban dulu ifatah wajib dia mangkat tempelan kufa sebab pahna pak jawab. Jadi itu pertanyaan. Qala li Jibril. Jadi ayat sif jawab amar. Faqala maka ngajawab malaikat Jibril dina pertanyaan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Law kanatil biharu midadan wasyajaru aqlaman lamma hasartuha. Sanajan Kangjeng malaikat Jibril sanajan eta wabe lautan dijieun mangsi lautan dijieun tatangkalan dijieun kolam penah lautanna mangsina tatangkalan penah lama hasar tua tatep ulah moal bisa ngitung karena kabagusan Sayyidina Umar radhiyallahu tak cing malaikat Jibril tinggal kieu doang sakitu sahabat Rasul Sayyidina Umar atuh komo Kangjeng mantap wajar Kangjeng Rasul mah ngalamun lagi Allah langsung ya ayyuhan nabi ya innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu ayat sanes innaka la'ala khuluqin 'adzim berarti rosak rupa-rupana akhlakmu bagus khuluqun nabi fil Quran gitu akhlak nabi aya dina Al-Qur'an nyaho bekan Al-Qur'an atuh berarti nyaho kan akhlak Muhammad
karena Quran aja. Nah, eta. Panas. Channel mesir ya, Bang. Macam Quran mah. Eta kana sampai 10 menit sekali teh kan geura eureun. Di Macawe. Di Mahmud. Jam-jamnya. Berapa? Karena mata ulama, mata melotot, mata resep dipakai sia. Itu. Nah, ieu ge sarua salah sahiji ngalengkakeun suku. Gitu. Mata dipakai ngadeuleun pengajian, ceuli dipakai ngadenge komsil khawas. Nyieun jalan menang hidayah di Allah Subhanahu wa taala. Itu karena melalui indra, melalui panca indra, melalui komsil khawas mata, hati sesuai cik Allah, khalaqas sam'a wal basara wal afidata qalilam ma tashkurun. Allah ada ngadenge heula, beres ngadenge wal basara bisa ngadenge. Beres ngadenge wal afidata main hati main pemikiran. Jadi dari melihat itu, tidak mendengar bisa melihat, setelah melihat wah masuk dalam hati. Nah eta gitu. Yang dengan anak kan. Waduh eta masalah penempatan omongan kayaknya mah. Artinya ku ngadenge heula, begitu ngadenge ngaji resep timbul. Hiji ku ngadenge sabab resep, sabab kahar. Nu kadua ku ngadenge. Begitu ngadenge, teu ngadeuleun di luar. Main nyaho. Tuh ngadeuleun, begitu ngadeuleun main hati. Karena ku Allah ge makhluk tidak pertama sama. Sama. Yang pertama dilihat, dijieun ku Allah di dalam janin sama. Pendengar. Nu kadua wal basar penglihatan. Nu katilu afidatah hati. Qalilan ma tashkurun, ngan kula saeutik jelema bersyukur ka Allah. Eta ayat Al-Qur'an. Cik malaikat Jibril sakitu. Nah, Sayyidina Umar komo Kangjeng Rasul. Tapi tetap Kangjeng Rasul naros deui bae. Faqala begitu ngajawab malaikat Jibril bahwa ulah teu bisa dihitung karena kabagusan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Di antara salah satu kabagusan dina sejarah Sayyidina Umar sing kuring can manggih ngan omongan guru sim kuring nu jelas pasti manggih. Jadi aya ciri hadisna. Kitu aya ciri hadis Kangjeng Rasul anu dibejakeun ku malaikat Jibril alaihi eta cik guru luka tina kitab naon cak manggi barisan cik guru di zaman Sayyidina Umar eta pemuda teu aya anu teu ngalaman ditampili di kampung saking tegasna ngajalankeun hukum Allah, saking tegasna ulah-ulahkeun manusia ngadenge ringkakna Sayyidina Umar kadinya jurig ge yang bahal-bahal. Begitu saya nomor lempang kan dia, namun yang dibaratkan kan musola al asri. Eta jurig dengan batu tesang. Ayah nanya, benar dia ngambil tesang aing harapan umat. Gitu, jurig tesang. Ada orang mau baturan. Jurig tesang, kehebatan Sayyidina Umar. Begitu nguping jawaban malaikat Jibril naros riwayat Kanjeng Nabi Muhammad kana malaikat Jibril faqala mangka ngandika ieu Kanjeng Nabi sipli hasanati Abi Bakar nyipatan anjeun malaikat Jibril li kana kaula hasanati Abi Bakar ing sakehe kabagusan Abi Bakar kitu geus aya nu teu apal Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Abu Bakar. Ayo coba sah. Sidik.
julukan itu jarang apa saja nusan bicara jarang karena Abu Bakar kita sebut dalam murajim apa namina Abu Bakar bin Abi Quhafah ramanan sempurna Sayyidina Abu Bakar alaihi radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Bakar datang sempurna Abi Quhafah. Naros Kangjeng Nabi karena malaikat Jibril supaya bisa nyipatan sakabeh kabagusan nu aya dina Sayyidina Abu Bakar. Faqala mangka ngajawab malaikat Jibril, Umar hasanatun min hasanati Abi Bakar. Utawi Sayyidina Umar hasanatun iku warna kabagusan. Sayyidina Umar kula teu bisa ngitungna. Ngan min hasanati Abi Bakar eta sebagian tina kabagusan Abu Bakar. Sayyidina Umar bae kula teu bisa ngitung kana kabagusan. Komo deui Sayyidina Abu Bakar itu artinya. Sayyidina Umar bae sebagian kabagusan tina Abi Bakar. Atuh komo deui Abu Bakar eta jawab malaikat Jibril alaihi saking terhitung hebatna sesuai kamari dibijakeun iman makhluk Allah dibanding salam dunia ditimbang keimanan dibanding jeung Abu Bakar hiji lamun ditimbang kieu atuh berat keneh kana timbangan iman Sayyidina Abi Bakar radhiyallahu anhu karena siap nandangan dihewaan segala mubaturan segala musuh ngahewaan gara-gara menang pangkat Siddiqah pertama nungimankeun santos Sayyidatina Khadijah ngimankeun Kangjeng Rasul di Isra Mi'rajkeun dina tanggal 27 Rajab santos Sayyidatina Khadijah terus karena Sayyidina Abi Bakar. Jawab Sayyidina Abi Bakar leuwih dikitu ge ulama percaya bahwa Muhammad diisrakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Pertama maka menang pangkat as-siddiq banget bener. Pangkat diantara salian santos Rasul pangguna as-siddiq. Santos pangkat Rasul. Jadi santos mukjizat as-siddiq pangkat. Santos Rasul pangkat as-siddiq. Sadayana mah sadayana sahadapeun as-siddiq. Baik para wali sadayana ge nginduk ka dieu. Sadayana nginduk kana Sayyidina Abi Bakar radhiyallahu anhu masing-masing golongan masing-masing tingkatan. Kabagusan Sayyidina Umar bae malaikat Jibril teu bisa ngitung. Kitu. Komo kabagusan Sayyidina Abi Bakar. Nu tadi mah pendapat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaritakeun kabagusan Sayyidina Umar jeung nyaritakeun lebih kabagusan Sayyidina Abi Bakar. Tanu dimaksud maqalah Sayyidina Umar eta hadis ngan disebut hadisna hadis asar. Hadis asar, naon hadis asar? Hadis anu kaluar dina sahabat-sahabat Rasulullah. Taya maqalahna an Umar radhiyallahu anhu izzud dunya bil mali wa izzul akhirati bi salihil a'mal ay fala tataqawwa umurud dunya wala tasluhu illa bil amwal wala tataqawwa umurul akhirat wala tasluhu illa bil a'malis salihah. Izzud dunya utawi kamulyaan dunya bil mali iku tetep kalawan harta. Wa izzul akhirati lan utawi kamulyaan kagagahan akhirat bisolihil a'mali kalawan bagus-bagusnya amal. Ay fala tataqawwa umur dunya wala tasu illa bil amwal maka ora narima kuat opo pirang-pirang perkara dunia wala tasu dan orang maslahat
Orang maslahat, orang pantas umur dunia illa bil amwal, kecuali angin kalawan pirang-pirang harta. Wala tataqawwa umurul akhirati ay wala taslu illa bil amali sholihat, dan orang narima kuat apa pirang-pirang perkara akhirat tegesna wala taslu dan orang maslahat dia umurul akhirat illa bil amali sholihat, angin kalawan amal kang bagus. Saur Sayyidina Umar, nembe ieu hadis asarna. Dunia eta bisa gagahna ku harta. Gagahna urusan dunia, mah di dunia. Jelema gagahna eta lain kunana ku sebab gagah mak ngarokona make jimpok gitu. Atuh pan jimpok berarti gagah. Jah. Artina jah dunia mah kudu make harta. Harta imma wa imma nu mana bae. Duka kuloba kebonna kitu Pak. Duka kuloba mobilna. Duka kuloba istrina kitu Pak. Duka kuloba duitna kitu. Emang istrina. Pas dua. Besok teu asup surga nanti jadi. Itu ayat caritana. Atuh Coba kos. Ini itu kan Ya. oke. Begitu deuk asup ka surga. Cek malaikat Ridwan. Ya umpama Ridwan, hai malaikat Iwan. Punan aja deuk asup ka surga. Tapi loba mobil. Jeung naon dia loba mobil? Atuh bisa nulungan batu. Nalika batu butuh ditulungan ku api. Niatna ge loba mobil hayang loba sedekah secara kamanfaatan. Jago. Ari eta dia salian di mobilna duit. Jeung dia loba duit supaya bisa sedekah. Gitu. Supaya bisa sedekah. Jeung malaikat tidur. Ayatnya dia jeung naon loba pakaian sawah di ditu supaya sedekah ka batu nalika nu imah disedekahkeun tanah op jangan beli pelebak kitu ujungna dia mobil loba pakaian loba duit loba ari eta di pamajikan sabaraha hiji kunaon dia sieun ka pamajikan si malaikat Ridwan teh jadi dia sebab sieun ka pamajikan teu meunang sieun ka pamajikan mah kudu sieun ka Allah. Aduh gagah. Yo Ibro. Bayarnya bisa dipecat. Jadi kemuliaan dunia mah harta. Baik harta eta lupa-lupa. Nah, kekurangan harta. Pertanyaan kedua. Ilmu mah pertanyaan ini. Ya, harta pertanyaan dua. Min aina kasaba ila aina tasarraf. Di mana dia kasabna? Hiji tah. Nu kadua min aina ila aina tasarraf, di kamana kemudian dia ditasarrufkeun. Tapi pertanyaan ilmu ini gitu. Ila aina yanfa'u ilmuka, di kamanakeun ilmu anjeun dimanfaatkeun atau dipake sakitu. Lamun teu dipake teu tetep ngabeuleukeun awak sorangan. Sehingga disebutna ilmun maglur, ilmu anu nipu kana awak sorangan. Sarua siksaan. Pertanyaan pertama dua, hiji di mana? Dua kamana? Di kamana? Ari ilmu mah dipake tante gitu. Ilmu digunakan teu kitu. Maksudna digunakan teu dipake teu.
ilmu harta mahal. Dan kemuliaan urusan dunia mah kudu make harta. Wa izzul akhirati bisolihil a'mali, jeung kamuliaan akhirat mah bisolihil a'mal kudu bagus amal. Artina lamun menuju kana akhirat kudu ku ilmu. Ku ilmu eta tidak cukup ku ilmu. Karena naon? Al ilmu imamul amal wal amal tabi'un. Ilmu modalna penunjuk penuntun jeung amal. Wal amal tabi'un, amal nuturkeun kana ilmu. Sehingga al ilmu bila amal kasajarin bila sama. Ilmu tanpa diamalkeun atau tetap doang tatangkalan berbuah. Sarua gitu. Al amal bila ilmin fakullu man bi ghairi ilmin ya'mal a'malu madudatun la tuqbal. Ibadah urang, amal urang tanpa didasarkan ilmu teu moal diterima. Nu jeung ilmu baik belum tentu diterima. Karena dikembalikan nu urang ibadah sesuai jeung ilmuna dikembalikan urusan narima mah urusan Allah. Tapi sesuaikan persyaratan jeung rukuna jeung ilmu. Eta maskus jumpon ilmu. Ari cara ilmu teu kudu wallah au kasura saeutik atawa loba teu kudu loba kadar mampu. Nu penting ilmul hal mana tentang salat urang pelajari kieu. Tentang baca Al-Qur'an pelajari Al-Qur'an. Ku cenah tadi coba cenah di Al-Qur'an mah. Nah, coba kana Al-Qur'an. Beda pan mampu akhlak Kangjeng Rasul teu nyaho kana akhlak Kangjeng Rasul mun nyaho kana akhlak Kangjeng Rasul Al-Qur'an. Wah artina kita apa? Tahu lah artina apa? Ilmu wajib bacaan bae dina Al-Qur'an. Babana apa? Padahal hukumna fardu ain. Mana saktah? Saktah dina Al-Qur'an aya 4. Pertama surat Al-Kahfi, nu kadua surat Yasin, nu katilu surat Al-Qiyamah, nu kaopat surat Wailul lil mutaffifin. Kalla bal ron. Saktah teh saktah tanafus keun sakedeung. Mimmal qadina hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Tengaranna saktah. Qayyimah dina surat Al-Kahfi yunzir ba'san syadidan min ladun terus disebut saktah eta wajib ain fardu ain. Ilmu bacaan nu kadua fardu ain eta ismam atau berkah hiji imalah sal Quran genep 666 ayat nan aya dina surat Al-Hud surat imalah nu kumaha ngaran imalah Bismillahirrahmanirrahim majri bainal fathi wal kasri antara fathah jeung kasr ulah bismillah majrura karena bacaan. Lamun ngartina hardina eta ayat eta doa Nabi Nuh alaihi salam bismillahirrahmanirrahim kita eta bacaan majri ulah majrura perlu diguru safahna guru Quran kudu talaki kudu kadul gerak-gerikna tidak bisa hanya mendengar. Diajarkan antara ain, alif, qaf, kudu katingal pergerakan guru. Maka dina ngajar Al-Qur'an saja berhadapan jeung awewe endah banget. Beda ngaji fikih kudu make hafalan. Nu katilu ismam dina surat Yusuf. Ismam eta bentukna teu aya tapi pergerakan kudu aya. La ta'man ya dibonyongkeun. Namun kila kuila jadi doang kuila tapi lain kuila namun dina surat Yusuf la ta'manna nu katilu dina surat Al-Ahzab namina taskil ayatna a'jamiyyu wa hadza arabi. A'jami huruf nama alif hamzah alif jeung hamzah macana ulah a'jami namina taskil karena dibaca muka 4 nakal dina surat Al-Hujurat bentuk huruf nama bi'sal ismu wajib maca bi'sal ismul fusuq ba'da bi'sal ismu eta namina nakal eta fardu ain
hartosnya kami lihatnya Nah, lihat di waduh. Cara kalinya. Kenceng tuh. Simkuring juga pengalaman pribadi karena ngaji di Peru mengaji napan dosen gara-gara imitian di penta tafsir Haji Hasan sekali dua ngaji namun terkuat dengan pertanyaan Haji Hasan cedaknya di Peru seberapa tahun kan tukang simkuring dia mendekat 2 tahun sebab kita bergerak 1 tahun mulai ngaji di jam 1 tahun 2010 ngaji di jam 2000 kayaknya 1 tahun lagi Peru ada permintaan terus mulai terang minat abah malu bancet tenaga pungkur dinya balap sing horeng adi si adik pernah si Pais pernah meureun atuh ngaranna di jelema palalinter mentah Haji Hasan baik sakit ge sepuh mentah pas mimitian penta tafsir kemudian sareng kajian bertahan habis sareng kajian 2 mimitian dina surat ngariwayatkeun surat Al-Fatihah pan lain teu cukup sak makalah sapangajian cukup tentang bismillah bae gitu khususiat bismillah kelebihan kumaha di zaman Kangjeng Nabi Adam sampai zaman ini gaya bismillah gitu ayat merebutkan bismillah lain saayat lain surat Al-Fatihah pada terlalu luas serah ngebahas Fatihah baik diumpama bahwa Fatihah ada 7 ayat tina bismillah ayat tapi memaliki tina alhamdulillah tapi tetap sabtu masanya 7 ayat nu ayeuna ngajelaskeun kitu ayat nanya mulayan alif lam mim zalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin pertanyaanna mah lumayan Ustaz arti dina la raiba fihi zalikal kitab eta Al-Qur'an kitab eta Al-Qur'an aya ieu dina tafsir la raiba fihi teu diragukeun deui hudal lil muttaqin jadi petunjuk kana jalma anu takwa kunaon dina Al-Qur'an aya alif lam mim kaf haya ain shad alif lam mim ra alif lam mim shad ha mim ain sin qaf berarti eta ayat anu teu menunjukkeun kana jalma nu takwa simkuring ditanya kitu ngegagah teu eta mungkin dianggap kelebihan simkuring ditanya dianggap kuat terus kulit seuri simkuring kumaha jawaban jangan rasa dosen ieu moal bijak kerjaan dosen pentil nu akhirna harita keneh jawab wih nyandak buku narima maneh bahwa ini bakal makalah anak-anak didik saya akhirnya pertanyaan mana jawaban simkuring iya pertanyaan bapak pertanyaan kelas 5 tapi kemampuan bapak kelas 2 atau bingung abdi dengan jawabnya bukan berarti saya cari alasan tidak bisa menjawab pancen bosan iya bapak kemampuan kelas 2 tapi pertanyaan kelas benar. Nah, atau kumaha ngartina bapak? Pertanyaan kelas genep kemampuan bapak kelas 2. Kasinggung, ulah bapak kasinggung. Nah, pertama ayat yang diturunkan apa? Apa naon? Surat Al-Alaq. Naon artina? Iqra, ilmu naon? Iqra, bacalah. Coba keluar ilmu qiraat. Dibabas babi ilmu qiraat. Saktah ya sabaraha dina Quran. Eta hudal muttaqin sabaraha di pada wajah ngejeng dia ngomong martilan wae dibanding eta karek sakta kubro kok lamun sakta sunnah ai kitu cenah aya ilmu qiraat ge ilmu baca bapak teu bisa simkuring manarima teu bisa maca bahasa Inggris sebab teu bisa tulis tulan 7 salah teu Betul. hah Betul. simkuring maca 7 salah teu teu salah sebab simkuring teu bisa maca tapi lamun cik nu bisa maca salah iya ya percaya one tulisanna kan one dibacana wan ge cik bapak nu ngarti cik simkuring mah teu nya sebab tidak tahu ilmu baca bagaimana saya mengerti tentang arti maca begitu teu ngarti teu bisa nduk kumaha pengartikan ayat Al-Qur'an ilmu baca teu bisa tapi bukan berarti dihutang ayat keluar baca dijelaskan musim kuy ayat ayat khos ayat mutasyabih
perlu waktu ngobrolnya. Masa untuk siapkan rokokna, siapkan amplop plastik gitu kan. Sakal itu nama modal kalau kan dibuka tafsir TV. Tapak baca bisa jadi nyerah itu makanan tadi gula dulu. Jika dia eta mah kereduaan. Ah, Ustaz, jangan kesinggian sanet apa ditantang aja cenah. Aduh, dari pengalaman simkuring sampai bisa ngebahas tentang ilmu qiraat. Karena hadusan bin Dimas simkuring mas sana jangan sampai tamat sampai ngajamah sampai kana qiraat sab'ah kana hafaz mat tamat simkuring. Bila mendulu-dulu simkuring mata hadusan bin Dimas sadayana hafaz sab'ah ngajamah nepi kana hafal Quran. Artinya jajar simkuring kita. Artinya tentang ilmu qiraat eta simkuring tidak dasar. Tidak junamuna ala kadar dasar. Jadi di saat ngupas itu udah menang ilmu qiraatna jelas bapak saktah begitunya aku malam bapak macana bismillahirrahmanirrahim emang cenah abdi teh atuh teh sana ngabeunangkeun abdi bae baca ode teu enak cik bapak sana ngabeunangkeun gitu. Kan untungnya hebat tadi asli mah tidak ada yang begitu. Dengarti. Jadi ari asri mah Kopi ari asri mah ari wajah-wajah kota. Ari jiwa-jiwa gunung sabana. Nya ari tampang kota, ari prinsip aku kuy salapi kabeh. Wallahu Eta doang. Selepi. Saliping. Selfie. Oh. Adat di daerah dia komplek eta hiji asli dua PAP. Jadi